kopi larang goyang dekleng buah kopi larang goyang hari ikut nusa derek melapati di heroyan hari ikut nusa derek ulah pati di heroyan barengan rempuk jukung sauyunan coba barengan digarawe sabengketan ulah rek aing-aingan ulah rek tonggong-tonggong Nyumponan wirah materi sadaya
kesenian kebudayaan jasa-jasa nama jasa sanes lumayan pokok-pokok dia ngo hiburan ngaraketkeun nu duluran nyadiri masing cari masing-masing eling berang penting ulah kemang ulah kajongjonan teuing salira kedadi api kumas suling ari suling teh mah suling teh awit tamia kumakuring tibelah kanusa urang kikin cirang sing goreng mah batibel dipikiran sing horeng kagungan dengan pamirika malanan gawi nyumponan wirang matari dugi kana lagu anu katilu sadaya Panuhun. ulah sok leuwih lawang pintu keplongkeun nyiksa kana diri sadaya ulah sok leuwih pasti nyiksa kana diri kumadi sadanaha kali-kali luhur jati kumadi rasa nu meula batina cerik jaro ati kumadi rasa nu meula batina cerik jero ati kilang barang kasih hidang asalkan tolak gawai kilang mabaran dipitina asal di belaan wae kilang mabaran dipitina asal di belaan wae. Salik ngajajar Bapak Kunci digendeng ku Ibu Juru Ibing teras jalan nu tengah kemplongkeun dugi ka Palawangan sejak urang pangjajab ka para leluhung dugi ka Lawanggada diiring ku Kebo Jiro mudah-mudahan ulah aya nu sifat sirik bidik iren panasren jual jawil kasadaya warga masyarakat desa Sagala Herang mangga Bapak Kunci digendeng ku Juru Ibing menuju ke Lawanggada sejak pangjajab ke para leluhung ke para pangagung.
lagu Kidung Rahayu Kidung Kasalamatan. Mudah-mudahan kumaha kawisan lagu Kidung Rahayu sing ngajakeun karahayuan kasalamatan sadayana warga masyarakat desa Sagara. Urang ngajakeun kana lagu anu salanjutna hiburan-hiburan kungalan-kungalan ibi warna tayu. Maka kajian saudara supados disayangkeun saudara kanggo adu menuju. Tetap dina dahanona sanes kana palakuan ulah rek sakama-kama Kilang barang kecihideng asagama asaka Hei hei bilang bara dipitina asal di belaan wae lain-lain daun awi hari raja berem ditawar lain-lain baca abdi baca dengan di bawah
pangarat anu barurak namina usukana selamat jaherat negara katutusina Isu Bangka Kalijati Kapale Kapasir Bungur di Batam Tengah Jadi Sukadi Pondokan Umum Kumasuling Suling Temo Suling Teh Awit Tamiang Kumakuri Ari Kumakuri Tibalah Kanu Saura Badai hiji, badai double, hiji deui. Baik, haturan pamiming, kaul ah, sar. Lai daun awi Anta berem di tawara Lai bagja abdi Bagja dengan di bagara Lai dharma abdi Bagja dengan di bagara Komadi sadana kali-kali luhur Saniana budaya sanes lumayan Pokok dia hiburan ngaraket ke duduluran Pamin kemelanak kawi nyupana di ramatari Sadar
asal kata gawe ilang bara dipitin asal dibelaan wae kumadi sadanaha Hei hei. kelik-kelik Hei, hei. jati kumadi rasa nomang batin jero hati kaki sebelah di banjar diramas kenduan nana pamogi Allah ngaganjar nyalamet ke sadayang Edas. bapakku Hei. kenyanggakeun Hei. dina lagu jair mondu nyanggakeun kasadayana bapakku dina lagu jair mondu Wahe. Wahe. lain-lain daun awi lanca berem ditawerem lain-lain lain-lain bagja abdi Eta gewe. Eta bagja gese. dengan di Bagarang Sanea kabudaya jasa-jasa nama jasa nasanes lumayan pokok di anggo hiburan ngaraket ke duduluran pamiri gamelan kawi nyumponan wirahmatari sadaya mah sadaya ulah sok lawi pasti nyiksa kana diri lain-lain daun awi lanca berem ditawaran lain-lain bagja abdi bagja dengan di Bagarang eta sarang tema sarang teh saksi ning imam kasesama